Tanah Nyi Ijem nujung ngahurun balon kutulang bingung anu temangi tung-tung susak manah nutaya sudana wireh Nyi Ijem teh sasat ya dirana itu kaayaanan Bongan Giri Harjati lu ayah.
kan lumbar iya nulajuan. Udah normal bijem dulu. Tapi na urang lamun can lumbar idage amun aya lalaki anu datang mah ditewak wae ku urang. Tewak rewek dina kitu kumaha eta. Rek nangan siseuneun nya. Mendingan oge urang rek hiburan ah. Uya ngabingbangkeun pikiran gitu. Bambrang-bambrang jam. Ngabingbangkeun pikir. Sok jam. Hiburan arek nyanyi-nyanyi. Bare tong mah da urang oge bekas atuh. Bekas naon? Bekas nu gelo. Paingan atuh. Bekas penyanyi burung sia. Bukan teh bekas gelo atuh. Ngarupankeun kitu lain urang lain penyanyi. Penyanyi naon? Cingkeun. Penyanyi eta odong-odong. Odong-odong. Ai penyanyi naon akan dangdut segala naon. Sadangdutnya bekas penyanyi. Ngarupankeun. Ai kitu urang eta coba ge LP saha? Saha kitu? Guruna. Sata. Pinjem lain. LP guruna saha? Saha. Saha. Urang ge nanya heuy. Suan teh apal euy. Urang ge da bisa tuh nyanyi. Sok. Nyanyikeun we. Kumaha jadina? Lagu ieu we nya. Anu papacangan teh. Sok. Ulah. Nonjol teh. Naon? Teh naon wan? Jadi ulah nolot teh sakala. Ulah benjol. Naon sih? Naon sih? Jam-jam teh. Nenek buana na isin deh na poho kata-katanya teu ka bawah hirup-hirup parah. Ulah. Jong-jong teh. Abi lamot dah. Abi lamot dah tu. Nanti. Kongokan. Ada hewannya. Hewannya. Ulah. Jong jong tei. Ulah. Kudu maling. Laguna sih nya. Lagunan sih nya. Ganti weh nu halus. Nah lagunan tong eta ah. Eta mah teu apa. Lagu barat kayaknya sekali-kali. Ih, mendingan ge lagu ieu weh. Lagu naon? Lagu mobil butut. Sok sok, lagu mobil rame. Mobil butut. Kayuaran baheula. Aye nama. Eh, naon teh geus? Aye nama geus ruksak. Aye nama aing ruksak. Mobil anu rusak. Oh, jadi kata-katana. Mobil butut. Lalu keluaran bahela. Sabang-sabang. Mobil Saudi. Mobil susuruyukan. Mobil butut duruk. Ayo, tong lagu eta pun sudah apa? Iya, iya, uang apa? Lagu nak. Naik mobil edan gitu terus juga. Sok. Tong lagu eta. Majarkeun jar urut. Mendingan oge teh. Urut cindan emang baheulana mah. Cindan ieu cindan ieu anu sok rek ngadarepkeun. Anggap. Lagu ieu we ah. Lagu naon? Lagu. Sok we bisa wae da lagu naon oge. Pek-pek rek lagu naon atuh jeung. Ari hate na mah gila. Nyau ayo hati mah gede teh wawan. Ayo kakarep uuh. Karena bisa uuh. Ayo kayang ayo ke uuh uuh. Lagu iya weh, lagu iya weh Sunda. Sok Sunda. Lagu iya kulu-kulu. Sok. Kulu-kulu barang. Sok. Barang naon. Barang siewa. Saya kulu-kulu barang akan mah. Sok. Sok. Make pangkat ditong jem. Ah? Make pangkat. Oh nya atuh nyamureun. Oh engke tong make pangkat mah nyasab meureun ih. Sok. Tah kitu. Kade ieu. Tepak gendangna sing lincah. Sok. Abang sindena ge lincah. Bener. Dinawar. Dinan
Ini betul-betul ini lumanya apa saya lupa lagi namanya. Ini betul lumanya nek si Ijam. Lain dedenya tewan ayat tukang gentong. Tamu tajam tamu. Oh itu nya menang kabarnya ayah kabar di luar gitu nya. Omona cina melamun mana cina hodiah. Hayang bunga pamajikan deui da pamajikan oi teh geus tiheula ini ka kuburan. Mana pula ini susul. Disusul kumaha oi teh kudu paek kitu sakelo. Mingki atuh oi masih hayang hilu awe kudu menyusul ka kuburan. Oi malah nyusul ka kuburan gadenge maneh teh ijem ayeuna teh geus yanna teh. Oi teh aya pikiran ti baheula ka maneh teh hayang geulang ngabebek kitu. Aduh, ayana ayah jigana sekarang mah, aduh dasar jodohnya terisangka gitu, pengen cek si sinilan orang dia mahnya orang Jawa Barat orang Sunda si sinilan nanti kepala bahasa laun nona laun saga katurubang laun jati untuk ayana sugan jaga kasorang kamanesia ijem kumaha mane ada, lamun orang ada nanyaan gitu, mana teh cina tadi ngadengnya ayah hal yang kasih cepowai. Lain gitu, iya sah ngaran teh. Ya? Ngaran. Ayah mana torek gitu. Bila aku mana teh kadengnya ngaran, oi segitu alus na Horiang. Liang naon. Bukan dia naon sih, dia teh Horiang ngaran sih. Oh, Horiang. Jeng hampurannya, oi lamu omona lada kasanya, oi ten tu biasa omon teh lain kasa lain curangu. Jadi saya oge bisa. Kan tu bisa ngomong seperti malalane gitu. Jadi saya oge. Bisa omon sunah ke untung oi ma. Iya omon si omon teh ya. Nah? Maklum omon gitu ya. Aduh, si. Omon-omonnya. Tolo bawa pun saya jom air terkuat. Aduh, nenyumannya itu awak. Aduh, ini seksi gitu. Aduh, aduh seksi. Aduh, ampun. Asantuna apa nak jadi randa mah kudu iya wai beberenjen wai.
gitu. Aduh, eta diwedak siap menikahnya tongong-tongong. Kira-kira eta wedak dina tongong, saya dina bengge ay wedak siap. Ye, lain wedak iya mah. Nau? Das gugulingan di hau. Lebuhnya. Oh, syukur ya, kong emang kuring keur ngarep-ngarep bae lalaki. Kuring teh lamun aya lalaki ka dieu arep dibuabad wae. Lamun teu daekeun mah. Tapi ai daekeun mah kuring rebu-rebu nuhun raksa ketika bingahan atuh ambiwar ka sutan nu tewat teh suangna. Alo, terima kasih. Jadi oi teh ditarima lamun nanya angka maneh teh? Ditarima dari mana mah, cuman kumaha nya da ai kuring mah agama Islam. Itu jadi kuringan nurut agama, kuring mah agama Islam, pan ari engkong mah agama engkong. Ya awe ge lamun maneh mah lamun maneh daek mah oi ge lah masuk Islam atuh. Lain daek. No. Di Sunda tanana heula. Eta mah rahasia sia toro. Rahasia sia toro. Eta mah kumang kewe da beda. Lain, amun daek itu memanggil bengkong kuring anu nyun. Kak, oi mah resepna ka maneh teh ijeuna, teu sangka maneh bisa tembang. Padahal oi oge bisa nyanyi, lamun bisa mah tembangna saperti lamun dina oi mah nya sok ngadenge kitu, ai resep lalajo wayang nya. Lamun dalangna eta si Ace teh aduh. Oi mah geus aya lamun wayang eta lamun wayang si Ace boh aya dina televisi, aya dina naon. Oi mah talamonong. Nges, lamun barudak omong nges, cancing sia jempe. Iya ayah wayang si Aceh, lesep ngomona gitu. Iya emang Aceh, bisa ngadalang Aceh. Tak oi gen, jadi oi hayang temah, mana hayang nyawa suara oi? Oh, sok. Hah? Dalah aduh oi are temang jiga dina eta jiga lalajo wayang dina Bandondari bisa ya? Sok. Heeh, dengek ke ya? Iya. Darenge ke nya oi are temang nya? Sok, Bandondari. Sok. Bandondari bojo singkang suaranga econgna kadieu sakeureuh ingkang rek mere peperi. Aduh. Jima-jima gala kumpukeun panemu gala kukusan jima impung anu ami. Anu geulis bade Bandondari sia ijem gala kumpukeun ingkang teh geus teu puguh narasaan. Geus asa-asa tentu, asa-asa yang ini asa rek menang lotre anu teu lulus teh. Anu geuris Bandondari sia ijem. Ai oeh malek paes sesuk ngan ka maneh teh. Basa waktu baheula geuning urang teu kebobogoh maneh teh ngajak kuring ka bos fashion. Ari bari oi teh disuguhan paes bengung. Jeung lamun oe geus aya di jorong kubur teh hariwangna teh nya lamun maneh geus oe di aya di jorong kubur teh maneh teh jujur nu naranya andeui heung sieun euy sieun teh nu nanya teh si Aseh teh darang heung kaset aing mah lah rada sieun tapi kembali jeung momona teh kembali. Jadi ngobrol kumaha teh? Kalepasa oi ngomong aduh. Mangat. Alah, katari banyak. Ayeuna kalah jadi ngobrol. Sok arek nyindan-nyindan arek ngobrol-ngobrol. Eta teh rek ngalamar jeung ditarima. Kan kalepasa oi teh nya jadi tuluy ka aduh ampun oi teh mah. Sok ditarima ayeuna mang Kong. Lamun rek ngalamar ka kuring arek ngawin kuring tapi kuring aya papentaan. Aya menta naon? Ayang pasea unggal poe. Kakara oi mah mangihan jelebanya. Mang awewe lain hayang lain hayang dipangmeurikeun emas inteng aduh kitu hayang baju aduh terima kalah hayang pasea jem paragi aduh toba nya mane teh sudah tabat cage ijem ti baheula di kerok teh anya mah cage rewing tapi ai di jieu mah nya cage lewat gelosa teh keur ngala duit ai sudah tama wae-wae nu kerok teh. Di mana-mana lo bandung gelo. Oh jadi diterima ya menurutnya? Diterima.
Tadi cerowok deui cerowok deui lain dek teh ieu euy tuh heuda dek teh hirup teh kapan kudu aya peningkatanana ulah cicing wae di kampung kieu dek teh hayang boga gawe cara bacur nya puguh we cenah geuningan amal urang anu bakal kabawa ka itu teh gunakeun gawe ti ayeuna mumpung jag-jag leungeun teh cenah ngajawab ti ayeuna keneh. Malahan sakaol mah cenang ka di akhirat teh urang bakal ditakon ku malaikat. Cenah sungut mah dikaput nu bakal ngajawab teh leungeun. Tah ulah hayang di akhirat wae leungeun teh ngajawab teh heug di dunya keneh ge kudu. Tengkengke teuing tingali nu nemok na bari ngocoblak. Dan teu nu nemok teh teu bari ngocoblak. Leungeun nu ngajawab mah jauh jadi we geuning iman matak bisa pan maraban anak pamajikan. Amal teteh. Ari bener ngajawab teh kitu. Oh nya teh kitu euy. Aya soal si Ijem kumaha geus diserahkeun teteh? Geus euy ngan duitna karek 200. 200. Yeuh. Kudu dibere idah duit idah. Wajib keneh urang ngabalanjaan. Bururang bururang kebelanjaan si Ijem pan aing ge keur barang hakan hese lain naon atuh pasoalanna teh si Ijem diserahkeun teh nya teh euy munggontot heeh cumunang liar aing teh kudu cicinge di ngon dahar kudu diingon, nginum diingon. Ka ngaheujeun-ngaheujeun kudu diingon. Ngolahna teh. Heeh. Numacak dina lebade dengarek nangan gawe ka kota euy ah. Mi HP, dili mi HP emak, mi HP bapak, mi HP si Gareng. Ana make mi HP kada geus gelede. Ilain keur batur pakumaha. Lamun mi HP duit ka kuring. Lamun mi HP duit ka dewek. Ulah ka Sigareng. Heeh, teu naon atuh dek ngan cing kumplit teh KTP.
kumpritan jeung omat lamun init ka kota naon memeh muntah segluak liuk heula heuh da aing ngalin wayang kulit pasti luak liuk tapi tadina pamuntasan teh geuning aya nu barodas di jalan aspal teh tuluy aya setopan can lampu hejau mah ulah waka maju ulah waka muntas tartib sopan lalu lintas di jalan heueuh erek eta oge syukur di bejaan hayugan dewek perubah beureum maju ceh naek perubah beureum teh naek kana tiang listrik lampu koneng ngubeutkeun maneh lampu hejo ka rumah sakit geus ya gandeng ah aing geus jenuh ngadengekeun ngabodor teh kumaha teu karasa we ngaladuit tinuh kitu ampun deuk euy euy erek siling teh daek di pihak-pihak emak jeung bapa oh teu nanaon atuh irah rek init kudu hitung-hitungan heula tatanya kana nyaho ulah ras ji gede ulah ras ji Oh, meureun euy kuring kumplitan KTP meureun deuk teh nya. Salin bawa. Ngeh, kolor geus lecek. Kan hiji-hijina. Ka surat kalakuan gaib teh kana. Kalakuan baik menta heula ka palurah. Surat jalan. Pokona mah identitas teh kudu dikumplitan teh pokona mah. Oh, bawa teh. Surat KB bawa. Campego bawa. Nah, sih teh ka kota membawa campego bisi aliran. Heuh cenah naon atuh ya. Heuh kitu deh rek initnya euy. Heuh. Sami-sami salamet teh silain di dieu mi HP emak jeung bapa. Heeh mani pok deui pok deui. Sing beurang dipercaya kitu ta. Tu hayam anu rintit omat ulah dipeunci teh mah. Naha? Ulah kukutan aing. Cenah. Naon cuk beja lamun urang boga hayam rintit tuluy dijual sok bangkrut. Ah. Sanajan teh eta ge puguh hirup bangkrut wae ning. Mending pensit. Ta doma nu nyela wading we. Naon nyela wading teu doma. Doma jalu tanukan tapi lupa gitu. Tapi naon? Tapi lupa dihijikeun. Kasih Abah luas geura nyebutan. Tapi heuh tapi naon? Ah geus ah 17 tahun ke atas mah. Tapi sagala aya. Heeh, kitu we nya dola euy. Kasih gareng heeh sok atuh katuh cing salamet. Thank you.
Ijang. Aya naon tukang ngan gogorowokan wae gandeng atuh. Lain gogorowokan wae nya, rasa mane mah orang kampung tadi naon ge. Punya suami orang kaya atuh boga toko. Masa eta balang dagangannya eta tepele kaudo. Naon? Ya tepele kaudo ditaro di pipi hawu kero sukang. Tepele kaudo. Naon sih? Tepi kolor meureunnya. Teu ngarti ngomongna teh deui. Tepele kode nu sok ngomong sorangan teh asa di penting itu. Atulin ngomong lisada eta apa la, no, aya radio aya gamarang gitu. Anu ngomong sorangan anu edan meureun. Aru-aru ijem. Ai. Kana diawu. Cing atuh tempat teh ya, tempatna yang bener kana narona di ieu teh toko. Barang anu harganya sekieu ditalonya dina dina gataraseu kitu. Oh, ieu teh toko. Aduh, kaleknya. Kaleknya hoda mane mah hirupna atuh salilana. Aduh, paingan saraki mane tepi ka balik ti heula ka kuburan bareng kesel. Oe oge jiga na mah lah. Hayu kieu teuing mah tapi nya ah deui. Nyaho toko, sebuah itu lain toko, palingan loba anu singgara ayang atuh. Eta anu etung gitu mak lain toko anu ngaruk sa tihang sa ima lain. Ima toko teh toko tempat dagangan, barang-barang modern gitu. Oh cengkong ade, nyawinya pandi ade eta nondon kompor dia pandi jeronggon. Ya besing ayah nu madog. Ijau? Alim mana teh, lamu orang teh nya. Ya ngomong lah di mana itu, hararanak gitu. Oh, yang ngomong tiada tali teh, ngis oh teh uyuhan bisa omong seperti malanane oge, oh mah uyuhan atau lain orang dia ngan, oh lesep ayah dia gitu. Oh jadi ima jengkong teh, ay tahun mah senang nama ngan jadi, riget. Ikan ku omong ah. Mantap asal kana hate. Ya ajar atuh lagu Sunda iyo ngomong Sunda anu eces ai oe mah nya ayeuna teh pikiran oe nya geus kagok we ka mane teh nya nyaah ayeuna mah tinggal nyaah kalunya kitu. Oe mah kadumbung boga salaki kangkong nyaw pikieun mah. Nya oe oge nyaw kieu mah alek neangan. Eta we, di dieu nempo bidang sia, bidang alarus galeris, bidang-bidang nya solana ngalaleuna kitu. Bidang. Nya eta bidangna. No? Bidang umum. Bidang anu nya tadi anu ngalaranis sia temang kitu. Biduan, meureun, biruang. Biruang. Biruang apa? Biruang anu sok nyanyi. Oh, bidang tadi, bidang itu galuri di solana ngaduna. Oi menyaho-nyaho kitu menyokot bidua menyokot itu bidang menyokot mana atu? Ah, kuy oge nyaho-nyaho kitu mah bareto daek we dikawin ku satria bajag hitam. Aduh. Oi mah kagok we ieu mah. Nyaho ye kagok geus kieu mah. Oh, nya kumaha atuh da geus mentak kieu geus nepi ka panasiban uing meureun. Udah ngajodo jengkong tapi nak engkong kudu bisa atuh ngomong Sunda sing eces namun darek nyanyi Sunda sing bener misalnya nyanyi Sunda
Oi manya nya paling memang paling susah. Paling bingung oi walu-walu datang dari Hong Kong nya. Heeh. Mane nyaho? Nyaho. Nyaho ala pohong. Nyaho. Pohong ya, pohong. Ada pohongnya, ada pohong kecilnya, ada pohong, ada binatang kecil kalayak-kalayak gitu. Orang sini bilang semua. Ada orang gali lubang, keluar air. Orang sini bilang semua. Oi pergi Jawa Tengah ya, masuk restoran. Orang yang kabeh kipak-kipak-kipak bilang semua. Jadi orang sini mah omongnya semua kawai gitu. Nah, cerita bawa barang tuan atuh ini lah. Merayap semut gitu, ayo. Merayap semut. Ah, kita semur. Semut. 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 Semut meren. Semut. Oh lah, di Hong Kong bukan semut atuh. Nah. Sirum. Mana mau? Ayah tadinya gali lubang. Ah, kalua air. Orang sini sumur. Bilang semua. Sumur. Jadi semua. Sumur. Ha? Sumur. Ha? Sumur. Semua. Sumur. Sumur. Mana bisa oleh bilang sumur, tolong. Kebenaran. Ayeta benar. Kebenaran oleh mah. Oleh mah anu anehnya pisan mah Jawa Tengah gitu. Asal restoran, orang terkipak, kipak, kipak. Ngomong kabe, alus semua gitu. Jadi kemarin tengkong meren tas keliling kangkung abis silakang lupa. Ngakin tuh. Panas. Hah? Semua teh panas meren Jawa mau gitu. Panas. Oh panas. Memang kalau di Hongkong bukan panas tuh. Naon. Harudang. Apa para menjadi kabawa ke kenoku mana? Coba nyanyi cangkurireung bisa teu? So oi arek kadenge kowe. Nya turutan sinetan. Tas mane oi teh nyanyi gitu. Cuman. Cangkurireung. Aduh. Turutan terus. Sok. Cangkurireung. Ilileuh. Sing bener atuh. Cangkurireung. Cangku lidung. Ih, tidak benar manggis pegatan we. Aisyah diwarana ih. Oi, boga lagu punya lagu baheula teh. Sok lagu naon sok? Lagu Sunda. Dengekeun nya lagu Sunda tapi pop Sunda ya. Oi tumpak pecah pisan nya. Mane nya ho henteu? Henteu. Ah, dengekeun nya. Oe tumpak peca kali ninding jalan nabuto turui ka arung di alung ayat kado polisi nyaeta sesihiji lia ace di arung bari pakareng oe kapita lesep di arung Tong diseseuri ke sia we era. We teh naon palawak kitu. We teh omong bener ye teh hayang teman sia seuri. Oh, we nya bisa nembang kitu mah. Angin ciritang corong belakang. Cua cute anjing dangkeng. Apu ari jodohnya nu owah deui. Ya geus dihiri ke menanya kudu kawasa teh nu kelo kudu jeung nu kelo deui. Ana buktina oi hayang ka bidang kita di cenah entong kitu geus jeung nu kore. Assalamualaikum. Ah, Kong. Kong. Assalamualaikum. Kong teh marana tuh? Waalaikumsalam. Salah. Waalaikumsalam itu orang teh belajar masing oi ayana oi teh orang Sunda anya orang Islam gitu. Jadi belajar tuh bisa seperti itu. Itu barang assalamualaikum jawab waalaikumsalam gitu. Heeh gitu. Cok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cenah. Eta buka pintu. Ketawae mana mah boga kabogo deui ha aya suarana lalaki jadi cana naon patingtung cingceur wae anyar kene oge geus gede cemburu
Assalamualaikum. Yo, yo, kaum kaum, kaum, budak. Buka pintu sya, lain seserian sya. Oh, wing arek ka dapur, ngan, arek naur cai, ke datang ukong, rek dikulum. Datang sema, yo, mawa cai nyuguan sema. Punten. Saha di dua. Abdi dan Abdi saha? Abdi sin bade Manawi. Manawi kitu aya lowongan abdi teh bade milarian dama kitu, Pak. Oh, ka bapa teh saha? Abdi dan buka bapa teh ka oe kitu. Kelandan dasar dibuka pantona ge temukan aja. Teu ingat alasan teh ngomong jeung panto. Aduh, ya penting kena tetamu sarwa deh, wey. Ya mah sarwa, ya mah tamu. Beda ngalah saja, tamu juga nama tamu cangkuli dong. Jadi, oe, kapa maka ikut tamu ke, no? Oke, urang garelo. Alah, punten ah, ngenalkan lah, Pak. Aca dibuka pantau datanya. Kita kering. Alah. Buka atuh. Amin. Buka panto. Nah, datus malongo. Tadi panto tadi bilik. Aduh. Udah naik ya dah. Lah nepangkeun ya abdi cepot, Pak. Oh, oi kadenya hubungeun nanya si cepot teh ieu aduh geuning. Nah, kitu kumaha kitu, Pak? Nya kitu ai oi mah nya kali bejana we si cepot teh bisa omong nya jeung kase kitu efek teh geuning aduh. Bengenak. Ah, padahal yang kita teh atau jelas kaduru, kau beli teh. Bengen. Pungkul nggak gajeng tina loteng. Bengen jika lala, mana mah? Letak asup teh. Luksak. Eta wow, eta teh huntu teh wow, sih. Ijam, ay huntu teh wow. Ay wow, macam pia. Alu huntu nak. Ijam, gini mana aja di dia? Oh, akang, geningan. Ada ke mana? Oh, kapan dicerek dengan gawe? Aduh, teh entong digawe lah. Naon atuh? Geus jadi dia cicing jeung bar. Ijem, ijem. Inges ya. Kapan mana teh geus boga salaki oi? Oh, nya. Teu kaum aya lalaki datang. Aru-aru untung oi geus boga dasar sabal. Namun oi masih sahau kedua kaplo ang silakan dua nana semahna di wabak si kong iya teh patilasan kong patilasan nya patilasan oh nya sarua aja mana mana ya mah nya jadi mana teh jeung boga salaki kan nya eta teh kebelejog bukan itu si Iyam kan teh cina bener. Si Iyam nya ini teh caroge mana sih ya? Kacaroge lah gitu ya. Cuma teh Cina. Ula gitu kacaroge. Cina lalu, sende Cina loleng. Lain, dia mau kan baik. Ayo mana kita buka salaki mah. Dupi salaki mana teh siapa nanti? Nya, yang kong linglung nahan. Kong liang. Oh, sok kang liang wae da kang. Iyo, kang holiak. Nah, jika kang Surena patah nih mah. Nah, nya meureung biasa we lamun oi mah lamun keun eta aya nu jeung oge Pak Haji Sudana patah aya lamun keneangan sasuap beulian nya kikilah kikilah aing keneangan sasuap beulian mah oi mah biasa we atuh bisa bisa lain kinten-kintenna sim kuring kitu ta kong upami digawe di dia kinten-kintenna ditarimpi ditarima moal. Digawe bisa na kana nang panggih jeung marum euy gempeur. Kana mah rek rintun tu Edun. Bisa bisa gawe nao. Si gawe rintun tu Edun di dia. Ah, kayak gitu mah. Oi bisa ejem tariman tong. Tarima. Hah? Ulah teh ditarima. Mane mah semangat nya. Da mane mah aya hate ka si Cepo mah. Aduh, aduh. Si Cepo tarima, engkong balik ka ieu. Bunda tinggal. Oh, jadi ditampi we kong abdi teh digawe di dieu.
Baik-baik, aku masih ijel, Pak. Aku makin ijel, mereka pahit. Nasib poe. Tak lagi mudah. Bangsa di negara Permio sanes tesono pamitan sanes besenan sanes kaset urang tiasa tepang deui.